itohna. Sugan we aya ah. Itohna. Ah, ayo euy saban teh euy. Waduh, tapi ayeuna Ci Itoh hungkul euy. Ah. Jigana mah keur ngalamun ye. Ci Itoh teh ngalamunkeun saha maneh toh. Aduh, aya kieu geus ngalamun. Aduh. Oh, bener-bener pisan tadi euy begitu katorekan teh kanu ceuli teh jengeng jebet kanu ceuli aing teh ka dieu ieu totos tadi. Ci horeng teh ieu meureun jigana teh ieu Si Itoh nu keur ngomongkeun aing sugan kot ngejebet kanu ceuli karasana oge. Jigana teh keur ngalamun ieu mah ieu. Aduh. Tapi keur babari nyoo HP. Nya. Kamana si Sabana? Aya eueuh. Jigana mah di jero si Sabana mah ieu. Ah, ieu jelema keur ngalamun ieu. Keur ngalamun ieu jigana teh ieu. Ah, baik kudu dihibur jelema keur ngalamun kieu mah ceu kolot lamun jelema keur ngalamun dihibur. Hibur cenah jelemana supaya aya seuri. Nah, geus seuri cager cenah. Mun nu gede hutang teh mah geus seuri teh mah cenah. Poho kan hutang. Heuh. Poho kan hutang. Nya. Geus geus ngalamun digejrak. Oh ya, kalau beuki parah, kadu hutangna teu bayar-bayar. Tapi lamun dibawa dihibur, manehna bakal mikirkeun kana hutang kena teh ieu. Aing boga hutang ka si Ade. Duh, akibat berkah dihibur jang. Jelema keur ngelamun urang hibur lah ya. Ya, ku si ceprot. Si ceprot teh aduh. Ah. Mana euy? Aya tapi euy. Cicing wae teh seuri-seuri bener ieu mah keur ngalamun ieu. Aduh. Ngalamun. Bener ieu mah. Itoh. Eh. Aduh, keur ngalamun si Itoh aing kan. Eh. Aduh. Eh, toh euy. Eh. Eh. Mulus aing mulus beuteung. Aduh. Ah, geus tah ngalamun eta. Nempohan HP teh jadi lieur ah, loba bating nempo HP. Ah, lieur nu loba ting nempo HP. Anu meuli can daratang iraha tuh ngagoroyokna ieu warung Ceu Itoh teh. Oh, euy. Naon si Itoh ngalamun wae euy. Aduh, aing boga sobat teh ngalamun wae euy. Jelema gelo datang. Hei, Toh. Kos kieu teh. Hei, kamana toh? Aduh, teh Toh. Oh, euy. Eh, kawan kita ngelamun wae, cuy. Euy. Pemikiran dagang. Eh. Udah. Aduh, mana cager tah? Cager. Kantong. Oh, cager. Cager. Heeh, cager. Alhamdulillah. Naon teh ini tah? Ayo, itu si ceprotnya. Hei, kamu si Saban balik heureuy ka urang. Wong teh ditalapung ku si Saban macam ka ditu tuh kadawan tuh. Ondang teh datang tah hayang nginum eta. Ah, daripada ngalamun wae ya. Eh. Tah. Dah. Eh. Puyeng, puyeng. Nah, jelema ieu. Cager toh. Seuri seuri koneng urang mah ngeuneuleuna. Cager. Anu, bung teh Eueuh toh. Digaplok. Aduh toh. Si Saban ke mana toh? Wah, si Saban mah. Ke mana? Keur neangan duit meureunna. Duit, neangan duit ke mana toh? Ya teu nyaho, lama tara teu tanya ka salaki. Untung toh daripada ngalamun wae datang ceprot ku ceprot bae. Kan itu kahibur toh. Jadi itu kan tadi bisa seuri, bisa nyingit, jadi nyengir. Teu ngondang jelema kos kieu patut saha nu ngondang. Hah? Saha nu ngondang jelema kos kieu. Teu ngondang. Bang teh di ditu teh ieu. Di imah teh tadi teh ieu. Teng, aduh culi ngajrewek. Anu culi teh kapakan geuning toh. Saha nu ngomongkeun? Nya anu culi teh ieu. Nyong jrewek. Anu culi teh ngajrewek, tarik banget. Wah, Da kitu kan jelema goreng patut mah mun ceuli ngahyang ge kos ngajelebet tiga nu nonjok. Coba mun kanu kasep mah moal ieu. Cek urang teh toh. Wah, masalah ieu si itu ngomong aing jalan teh aku teh sampurkeun ka imah. Asampang teh itu teh keur ngalamun. Mun di dieu teh. Mang Ujon eta mah Mang Ujon. Urang ngomongkeun henteu ka maneh ceprot teu inget-inget acan ka maneh. Teu inget. Teu boro-boro. Tadi suruh ngajrewek hiung kan nu culi teh. Teh ceuli maneh umur eta mah nabru. Oh, teh juga nanya. Korek tuh kulinggis tuh. Modal aing korek kulinggis mah atuh toh. Orang tidak berguna mah nya kudu dikorek kulinggis. Toh. Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong dia hayang minum toh. Mau dibere minum toh. Aya tuh cai drum tuh anu jerona aki campur ku aki. Yang mana paling mudahan aing meureun. Halo, halo, halo Bandung. Telepon. Aa di mana? Anjing. Iraha uy ah. Iraha uy cenah. Ye, ai jelema edan di dieu. Ai jelema bener. Kadang, kadang teu ku aa eta. Kadang teu ku aa. Iya anjing edan. Di mana ya anjing edan tuh? Buburu uy. Ye, pan malapungkeun ye jelema ieu ye. Rese. Aduh, ayo ayo balik itu aing datang aing ka dieu teh. Ayo tunggu uy, ah mah gerak mah heula apa arek taun heula. Kodok heula. Aduh, kita ayo ayo telepon. Eh, keur sibuk. Aduh. Emang bisnis naon si Aa? Aduh, bisnis naon cenah anu bae. Sing buru cai, ngagembos. Oh, video call nanya. Aduh, Aa teh nuju. Oh, iya keur nyepeng-nyepeng buku. Eta saha nu nelepon ka Aa eta? Iya, aduh. Aduh. Ayo teh aduh. Nya, eh jelema gelo. Eta nu gigireun ah saha eta awewe. Kuman teh. Cek urang dia mah bangsa pecong. Eh pecong. Oh. Naon? Tos ulah nya. Yuk, arek ngusir jelema gelo. Ayo ayo ayo. Eta si ceprot teh aa. Ceprot eta eueuh gawe. Ceprot kasebut teh. Adon ka dieu eta. Ur geura geura uih heula aa. Tah. Aa geura uih heula. Ka saha eta? Tah ceprot. Ih, GR keur ngawi a. Emang gelo nya. Kurang sacangdung sih ya. Oh, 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 usir. Oh, oh, usir. Make naon? Make naon? Make cai. Cai. Heeh. Oke. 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 Heeh. Arek arek ka tukang heula nyokot caina. Heeh. Teh geus itunya. Heeh. Angkat cai ka saha toh? Hah? Toh aing mana ka mana toh? Hah? Aing kayak gini. Asih asih sapan aingnya. Anu telepon tadi teh ya. Iraha balik. Apa deui? Terus teh jam 8. nyebut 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 PC oge. Video PC oge.